udah akhir lagu naon ya. You know what? Bray, naon kanu kawat cenah. Yo. Yo, ceyo yo, dagang serabi ceyo mah. Aduh cing sarang net gitu. Nah, ieu suara pepanting lain ieu teh. Hiung jika di najaro sumur kunaon maneh teri calana ngagabel eta kamana-mana abdi di dia jadi isi yeah, uye uye wae. Kunaon atuh bray? Maneh teri calana. Waduh, ngagayot. Eta kamana-mana. Aya ke ka ditu naon? Bisa jadi. Jadi. Jadi naon? Jadi naon eta isi? Ya, lah urang teh dieu kitu. Sup, kela. Kela naon? Oh, itu masih kene beureun. Oh, eta cuannya ya. Kada rok-rok. Ah, encan. You know what? Geus kada asup maneh kada sok asup. Encan asup kene geus dihareup asup. Naon nu dihareup? Eta meureun aya ojek sagal hareup. Nah, sakeuding deui. Aduh, geus ieu ningan. Ya ieu mana? Cek, cek, awas heula geureulah. Kurang. Beureun eta lain ka asup jama anu salah. Pedah loba ngahuleng mikiran loba masalah. Kahirupanna loba di jalan lain di imah. Atuh karunya teuing eueuh nu mikanyaah. Pangan geus di bejaan mun ulin tong jauh teuing. Bisi hese balik angke kaburu peuting. Kalakuan ciga nu cager padahal teu eling. Kaitu kadi leuleumpangan teu daek cicing. Maneh teri calana ngagabel eta kamana-mana abdi di dia jadi isi komo urang eta teh lina tetangga lain kunaon deui bray maneh teri calana astagfirullah di kamari teh calana eta geus calana rayot teh wae eta ka mana-mana mana deui euy katingali nya heuh di dia mana bray jadi can jadi kene wae eta acas jadi sarua pasti era atuh nu Singgah sampai ribu tua ya, tenggelar. Singgah, awas kurang kerayaan. Ya orang ni asup acan ya, asup ke mana diri? Kela, kemana ya asup nak? Eta gerak tu, aing mah ya. Di calana lah, di calana. Jang, ya kemana jang? Kela, iya bela. WhatsApp. Naha atuh maneh teh meni resep leuleumpangan kaitu ka dieu iin ditan ukur sorangan leuleumpangan make baju ieu mah tatarajangan matak era kanu nempo meni asa hariwang sok atuh geura sadar maneh teh sing geura waras ayeuna teh geus taun 2017 na arek kitu wae ulin teu make calana matak waas eta ngagabel ka mana-mana. You know what? Tah, awas ngaitkan ukawat ke tukang cing. Yo, coyoyo, mah tadi ke Surabi. Tangis sangat selepet, wahai. Hayu, nah, nges beak sih kena itu lagu teh, oi bray. Omat teh, eta pakailah celana era, oi. Omat, iya mah. Eta lain mangke saru. Beak sih kena itu teh, oi. Lain tukang es, lihat sama. Hayu gerak balik ke ya era. Eta dipakailah celana, oi. Gabel ka mana-mana, ayo ka mana-mana. Ayo ah.